tetap galak lelemuta. Nying lar setan usir iblis dipalar setan ning rasa. Dipamrisut cining ati neraan ucap jeng lampah geningan. Mangsana nyembah pangabakti ka Gusti nu Maha Suci di napa pantunan kiru. Manut lampahing ibadah sumembah kanu kawasa Nabi Muhammad utusanana. Rembesing Quran jeng sunah nunganci nasanubari mangare. Urang teh asal ti Gusti musrik nyingkir bid'ah nyingka iya. Nu tinggal iman jeung taat gumiwang agen celang herang enclong nakerang dumeling marengan ketegna angen. Mangsa ngambah jalan takwa. Mulangka nukagungan kakasih anu sajati ka anjeuna urang mulang. Regheula reureusakeudeuh tanya kela eta rasa talek kela eta hate di mana ayeuna nganci. Reka mana urang ulang mawak naon gesan balik sidna oyak eta letak ku istighfar anu nya ibu titi cisoca. Rasa rumasa du Gusti nu Maha Hemat muka Gusti abdi nyembah ka Gusti abdi nyamun tang mugia ieu paneda. Gusti di subagana nyedah di jari di api muga di hampura dosa rumah sabi rumah. Tobat moal deui deui abdi sadra bade pas nyanggakeun badan sakuji. Duh Gusti abdi teh tobat
kapangkon ampunan Gusti geus teh rasa rumasa. Hate sering diwawaleh badan mindeng dicareka mang are lampah goreng ebreh kabe. Kitu cenah wae. Singa sariat kujur awal ranyut akar-akar buku berbeis cipanon biji gemah luk nyuuh bari ngaguk-guk ngoceak jroning rasa pahaji dimyati midang damilangan bosa. Sampai naga saring rasa kumbang sajroning hati bedah naci mata tobat sebuah cerik balilihan Ibu Haji Jalil nundung rasa ningkaduhu. Gitu cenah Pak Haji. Ngabedah telaga rasa nuhisa tinggal inghakna hati manteng kanu agung sanggis datang rasa anyar kedal ucap pinu ikhlas dan indra kebeku karungan. Braeso calahir teh bentar naliti badan sakucur sanubari setra sari naon keur panyinglar sedi ati cerik bati peri tekad ke kanu kawasa tenan agama tuduh nu mulia sing getol elis kanu ibadah lakonan waktu nu lima najan urang loba dosa asal tobat anu unyah